teh. Nanya naon? Tapi regepeun heuh. Heeh. Yo. Abi boga sarung bolong dijahit kaki Ihan. Sah teh dipake sholat. Nya henteu atuh Cil. Nah, Najis maneh. Sia mah bodoh teh dibekeun sorangan saya. Ieu ngagepeun ku maneh sakali deui. Heeh. Abi boga sarung bolong. Heeh. Jahit kaki Ihan. Sah teh dipake sholat. Nya atuh maneh teh Sarcil. Najis, najis mutawasito sakali kecelak ge geus najis maneh. Aduh, sia mah. Bodoh teh dibeakeun sorangan wae nya. Emang cek maneh kumaha kitu Cil? Masa we atuh. Nah, beutsai maneh Cil. Kan cek abi oge. Heeh. Abi boga sarung bolong. Heeh. Dijahit kaki Ihan. Nah, lain abi boga sarung bolong dijahit. Nah, terus kaompolan lain. Tapi abi boga sarung bolong dijahit kaki Ihan. Gitu. Ka Aki Ihan? Heeh. Ngomong atuh sia teh. Ih, da sia mah da teu ngaregepeun sia mah. Ah, maneh teu baleg ah dasar sia mah. Abong pentil cau, ah, ngabeakeun waktu pisan. Oh, daripada maneh tiang berjalan. Mun kalumpang. Ih, pisan.